salah Patarosan. perkawis mauthi Hai umat Islam tapi bodoh Nu mautna lain ahli ibadah sarang gente berilmu kumaeta kalebet karena maut syhid atana pinte seperti bodoh anu mautna dinten Jumat tapitara salat Jumat Hai kalebet karena syahhiidnte Insya Allahlahnu kalebet karena maut syhid karena eteta maut jadwal na Allah nudentukken para sadaya pilihan Allah mautmah bawa-bu maneta jalmanuka surgama daripada orang Insyaallah Allah husnudon mawatna kalon maut syahid para sadaya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa taraja bi qaydil muqarranati an karomatil auliya wal alamatil irhasiyyati allati taqaddama bi syatal anbiya taksisan lah wa tarojalan kajaba ngajaba ajengan musonib kalawan kaid muqorona litahadi narima ngabarengan litahadi kadwe ngaku-ngaku jadi rasul Kaluar-kaluar an karo awliya, saking karomatna para wali. Wa matil irhasiati, lan saking pirang-pirang tanda-tanda irhas. Alati nyatane irhasiyah, tata kang narima dingin ya irhasiyah. bi satal ambiya kalawan... narima dan utus napara nabi tak sisan kalawan ngadadasaran laha kadwe Yasibi Satil Ambambiya Waan ayattahida lan kaping Don kal keluar saking arepinta gawe-gawe sopo alkatibu wongkang bohong mukjijatan ing mukjijat min muddiyi hujatin saking ngalewati hujahlinfsi kade-dewe ke yashiikadhib Wa narima lana rima ang ngajabakeun yakimu ada adamil mu'aridoh kalawan kaid oranana kang nariman nentang nentang anisihiri kaluar tina sihir wasa'udati lan sulap wa maknatahadi lan utai makna haddi Dawalkho iku pengakuan kang ngabedah kadwe adat dallan kalauwan nuhukun al-an dakwahing atasing ngaku ngaku rasul Ima anakkalanebilisanil hali kalawan lisan hal waimabilisanil maol ataukala anak kalne kalon lisan makol ucap-ucapan <tuh> wa qaddara teman sampun ngadamel contoh sapa ulama ulama lida wa rusuli kadhe ngaku-ngaku utusan ar-risalata ing risalah wa talabihi lan permohonan rasul al mukjizat ing mukjizat minallahi taala saking Allah taala dalilan kalawan dalil Ala ingatase ingata benerna ya Rasul masalan gawe tamsil isun kalawan tamsil temenan Lita hak derponta lagi esah bihi kalawan anane bihi al mujijata Dulala tuha apa pirang-pirang dalil na ya si Ala sidki rusuli ingatase benerna pirang-pirang utusan Alaihi mussolatu wasalam Muka tetap ingat saya Rasul Utai Salam Wallahu a'lamu bimurodi bidalik Wah <tell> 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 <tell��> euh taroja bikoyidil litahadi Parantos ngaluar kenki Kalawan kait mukoroneh litahadi di, di antara dalil para sadaya benerna para utusan anu ngajadi kendalilna adalah rasul boga mukjizat Ari mukjizat eta mangrupakeun hiji kalakuan anus Suaya jeung kebiasaan Hai itu mukjizat model Kangjeng Raul prasadaa bisa ngobrol jeng batu Kangjeng Raul bisa ngobrol je mimbar Tigalugu korma kalawan galugu korma nuturkan bahasa rasul jadi lain Rasullan menuturkan bahasa batu? bahasa mimbar tapi mimbarna anun nuturkan bahasa Rasul Hai bahasa Arab Hai melalui ayana mukjizat eta salah satu nadalil yen para utusan-utusan Allah Tea diutus kalau tilah tablet grissalah kas KB umatna eta bener ya lain ngaku-ngaku dewek lain mengadang-anda barijeng datang ke umatna nyaritakan ah aing utusan Pangeran aranjen kabeh diutus dittah nabla Genrisalah dibarenngan ngaku-ngaku pangkat-putusan sappaketan ketika la mu dipenta tanda-tanda bukti langsung haritakeneh na nu disuhunkan ku umatna dibuktikan ku rasul Binlah kalon izin Allah anu kasebat na mukjijah Hai kal keluar tina kaid nueta an karo mail Aulia. anu masih keneh kalakuan anu sulaya jeng adat kebiasaan karamatna para wali karamatna para wali para sadaya tawas tebenang dengaran mujijat karamat mah lantaran mujijat mah pendukung khusus kanggo para utusan para rasul hari karamat mah bijilna tina para wali wali lopa aya walidwaliwali Abdal seu tangkap tahapan aneh <coughs> u lamun panjang lalakon Madinah Hikam bakalnya ditakken tahapan-thapan wali jeung cara ngebentuk jadi wali hmm. karenamatwali telooba paraadaa ayahijiwali ngarana Muhammad bin humil Hai diceritakan kisah na dina kitab Irsadul ibad Irsadul ibad karangan Syekh Zeuddin al maleleb ngarang kitab ngarana Isadul ibad dinak kitab Isadul ibad ngisah sejarah tentang wali anu karomatna bisa ngagayem setan para sadaya hari orang mangga gayem naga gemblong barjeng lamun cager huntu na jalma kolot model orang mata karena huntu pantek kau karena tuh asma tekuatan gak gemblong temain <laughs> iya mas setan digayem kuali para sadaya ji waktu Kim Muhammad bin Homer ke ngalakonan ibadah ka Allah aya hijji orai lu lumpatan para sadaya datang ke payunan Kim Muhammad bin Hur Ibnu Homer nga menta tulung Kier Ibnu Homer menta tulung gula menta tulungkorait ya ngomongnya bahasa bahasa orang yang maklum wali para sadaya panciri jadi wali teh ayat 10 salah satu nak wali mah pemaaf penyayang karunyaan gede maaf kasasama kedua penyayang nyahan nyahan kasasama eta ningali orai cerik minta tulung di payunun kihumer kihumer eta karunyaan

laju hayang ke mana dia mahnya muni na gitu hayang kajtengira pulang kayak asup tadinya cek Ibnu Homering ngaskan dia kajro beteng tapi awas dia berse mayhaning cek Ibnumpah demi Allah gitu bahasan ce si ora itu ya muahan kisih gerak cara ngapain Ibnu Homer lanar na bahasa demi Allah cek Ibnu Homer makhluk mahlah mengus ngomongken bahasa demi Allah sumpah terakhir mual bohong gitu manapgaga demi Allah demi Allah Hai di zaman ku sumpah demi Allah dilalab bahasa daya Nabi Allah Adam bagi dikeluarkan kalau di surga gara-gara khotor-khotor rahmani kalau luputan tapi ngandung rahmat luput nak ku percaya tay ngadenge sumpah iblis demi Allah itu jadi iblis demi Allah Adam lamun sia jeng hawa ngada har buah kulit maka demi Allah sia bakal abadi di surga mual kama lan ternyata bahasa demi Allah, cek Nabi Adam piraku, bohongnya ayat bahasa demi Allah itu. Lidaharlah tak tangkal, dilarang teko Allah buahna. Akhirna orang yang bohong, sumpah demi Allah. Nah, gagah kabaheta. Hmm. Iya ge samik itu carangan. Ki Muhammad bin Humair. asroa as e barang as jero ngarengkol baik itu aman Jol tadinya mawa-mawa tubagi jeng kisah jeung wali itu ya kurang itu berbahasa orang mangil orang manggih, manggih ce mana kuari dukanya cina bahasa kita dukanya nggak sakit doang bahasa jadi bahasa nak dukanya nggak sakit doang tak kisih. maksudnya karena nyalametkan gitu pada tengah bohong para sadaya lamun pikir nyalametkan udah udak udak ma tu cek hadis salah sukat tabin laisa biharo min tiga faktor ngabohong tadi ku agama jadi ngabohong na salaki kap pamajikan naon-naon salaki ngabohong ke pemajikan ikannyanya lemet ke rumah tangga mah namun ku diong kan panjang te sakit baik muka <laughs> nah, <nahon>, <laughs> dua beang pemajikan ngabongka salaki day hehe <laughs> Anlahidatilbain ngabohong pikirnyalamatkan jalma anu di udah-uku musuh ngadamaken cekur gitu Hai <tuh> tapi karena wali sanajan gitu dianggap na dosa baik dukanya padahal panwenang cekadis gitu karena wali tahapan anak etar curi ke Allah ngarasaboga ngabohong gitu

ayaang ceki Muhammad bin Homer bin pakan beteng nang keluar dia aman gerak keluar aman aman Allahangan oh, lempang mo ce ulama mual keluar be lantaran the ayat cerita nacana iblis setan kudu da manusia musuh pubuyutan laha gara-gara demi Allahlah ta'ala Hai <laughs> bohong horenganan dia setan horenganannya ih itu Nabi Adamnge dikaluarkan kukula cannti surga aak ulang mesti jaruk nek kudu keluarga itu hanya amat nek diya mengkukula ce beteng Anjnek dibolongan H Anjun nek digel kukula pejit Anj etakim Muhammad bin Homer para sada Oke, okay, masih arek mayhan aing ceki Muhammad bin Humer. Oke, okay, dia di ditunya di lengkop pang bar bau teing mayit neangan lengkop barang datang ka lengkob doa ke Allah. Doa malih bejakin kabehnya. <guluhnya> Lantaran doa mati ya do doa Ceki Humer tanggah kaluhur. Allahumma ini as'aluka bimakoi izzi min arsika panjang kata doa anak terus ngomong-ngomong aras gusti dengan keberkahan aras gusti anu abdi terang tu, di, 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 di tempat kenana ku gusti aras duka di mana kula minta keberkahan ti gusti keberkahan aras moga kula disalamatkan ku gusti eta para sadaya malaikat di langit geger tengah doa-doa eta gak doa -doa etala, gak ada yang doa eta doa mustajabah eta Allahumma inni as'aluka bi maqaidil izzi min arsika wa muntar rahmati min kitabika. Sapotong bae. <laughs> Panjang kene kan itu nah. Eta mah kudu harewos biasa. Mustajab ta doa, begitu dibaca ku Muhammad bin Humer langit teang Ngeguruh malaikat laporan ka Allah. Itu. datang ayam malaikat ke Allahk malaikat Gusti aya wali Gusti Kim Muhammad bin humr dippaahan kusi iblis anu ngaluar ke Nabi Adam Allah panggildak si ma'ruf di mana Ay Gusti'ruf di langit kau opat ma'ruf teh malaikat nga ngaran ma'ruf dipanggil kalau ma'ruf mohon Gusti tangan hambaing anusholeh Los jelengkop anu ayeuna Anjena nuju dalam bahaya turunlah takta ma malaikat utusan Allah papa anggihlah jeng Kiung hum Ibnu Home itu Hai kunaon anje jenah cerik wae Ibnu Homer cekimakrufpalen Ibnu Homersa anu datang numanap lakerbahaya ayaah naon diceritakan di dongeng kenti awal daikan kahir itu oh pusing-pusing eta doa nu dibaca kuuanjun dua mustajabah kami Geger di langit lantareta Aras oyak gitu kiamata yuk kiamata yuk Jadi ada yang doa Allahumma ini as'aluka bimakoidil arsi min arsika Allahumma ini as'aluka bimakoidil izzi arsi min arsika Eta aras gusti kuat buyang di langit para sadaya geger malaikat Eta doa-doa mustajabah pula diutus ke dia Kita ngada tangan anjin. Terus kudu kumaha iya Ta eta kima rupa rasadaya samemeh dunia kalau tita ka surga punya nyokot daun warna ejo di surga didicokotadangdauan warna ejotina daun buah dalima ngarenya Nuant takku ulama tukang hikmah mah eta buah dalima daunna, sok sok Aya, daun na sok diberre jimat sok dijadi kejimat daun dalimatik sedikit ditulis wana dibawa pelet tete laku kan jomblo nggak dengan daun dalima, na bawa kayak macam itu. Nah, daun dalima ditulis ayawapak, nah, jengrang, ayah wapak, na dipakai sa jengrang jenggangan Lantaran ayat sejarah dalima mati surga dicokot koki marup cakar daun bah dibawa tak daun dalima gayem kujen, ditelentah digayem para sadayaku ke Ibnu Humer dia telan seret eta ngadadak barang digayem ditelan yu butuh ngamuk jar butuh ngamuk pak, ora itu ya ngamuk begitu ngamuk calangap ke Ibnu Humer celok we eta kaluar keluar atau geus hancur puluh potong wawak seorang itu ya tah jadi hebat telannya wali mah bisa ngagayem orai pan lah rokok warna as Muhammad bin Humerwalii Allah anu dikisahkan ngagayim orai sampai acak-acakan sabberapuluh potong para sadah eteta teh ku berkah na doa arasta Allahumma ini asaluka bimakoil isimin Arsika wamuntrahmatmin kitaabika Adam jadilak masih panjang kene kan itumah di urusan wali anu dibereka ke Allah bisa dipakai dalil jeungng bisa diran mukjijah mujizat karena itumah wali praadaa harikaromamat mah punya Lobalah karomatna para para wali Allah diantarana ayat 25 karomat wali Syekhholil Bangkalan Madura ayat 25 na walimahmun dire karomat ula kanan karomatna ke ngaku-ngaku wali naing wali ento lain langsung ditonton ke apa di HP di YouTube ngaku ngaku wali Jibril minta duit jengin masjid wali naon tamu wali kaburangan tamu jadi wali malamun kanyawan wali pindah ngesmal cicing di dinya nyumput dari para sadaya di Indonesia bahkan sakolong jagat wali abdalna ayah opat cekijiri wayat mah ayat ilu puluh cenah para sadaya Wali kutub na aya opat sesuaijeng kutub kutub barat Kidul Timur Lor opat kutub eteta di tempatan kuali jumlah naopat terus aya nunyaritakanwali Abdal na aya 40 ayat 30 sampai kapoe kiamat lamun maut nuji ganti mau jijji ganti Indonesia lamun taywali atau s digulung para saddapu musuh teh Itu. sedangkan musuh di Jarro para pejabat pangkat tinggi macam segala macam para jenderal-jenderal musuh agama di Jarro itu lantaran ayah wali di Indonesia maal malka guungku musuhhel tararembong para sadak itu do wali Nu penting mau orang ma iststiqo Madina agama Allah dengan mikiran saha anu bakal ngabela agama Allah karena pasti para sadaya agama Allah itu aya nu ngabela nu penting urang istiqomah di jalan Allah karamat gitu. hmm. karomat para wali lain mujizat tebenang dipakai dalil karena sidikna para utusan kali de diantara nakamat Syuna Syholil Bangkalan Madura ayat 25 para sadaya anussriku pribados dicaritakan etak lamun urang ningalinya perjalanan sejarah sehun cappan nas Siduh menah ucap nyata di antaranya, ya, ini kemungkinan karomat ya. Daerah Satataran Madura teh pakasabanana Melak melakdangder para sadaya. Melakdangder. Tapi setiap panen beak kurampok, beak kurampok, beak kurampok. Gitu. Di neheji waktu ia tokoh musawarah. Barang musawarah barang muyawara cek anu pang seuna maku datang kasehuna men doak na kaditu diwakiliku hiji kesepuhan berangkat kasehuna kabangkalan barang datang kabangkalan seeuna ke ngaji Alpiah ke ngaji nau jeungng sanantrina ke nyaritakenpilpail pa pas datang kadinya seunaker nyuraken koma zaidun.

llamada nah, dibacaku kami cekeh hunna ceksehol bangkalan eta be cena koma zaun koma zaidun koma hart us nangtung sa hakiir paneta malin jampe lain ke ngomong pildi s nanya cena se kudu komaun ge komaun baca wirid itu setiap tas salat sabara kali 100 kali oh, wajib, Nya, balik, barang datang ke majelis musyawarah dikkumpulkabhan nubuka tangkal-dangkel ke Bor aya naon cena sakuna mehijibnaon ripatah itusim tunggaldah jibnawawi Bahar nasorta atau naon lain cenah lain hijjimah na dibacana koma zaidun hampir sama majelis Batur saruri KB malnya cena koma Zeunidan sabar dibaca na titah 100 kali ta salat waktuuh berjamaah ay, berjamaah salat wiriddan na koma Zeun koma Zeun saminggu diwirid para sadayaai masyarakat teka kebon-kebon giliran Ka ke kebon menang saminggotawiridan eh tadi kebon masing-masing ramppoknya kelan tangkadangder ter bisa lempang lengket lengket kula boga tanah para sadaya di Badulang eta tanah menang 7 juta diharapkan imah nukwari itu di Badulang cari tanah di Lumbuk Linggau Palembang lewat kan itu kula boga santri di daerah, Merasi daerah Marasi, ya. Lumbuk Linggau kurang dinya pakai sabanana sawit kelola ku ke salah satu perusahaan en setiap preek panen tuh hasil datangkan jangus aninggulaing an. santrikula diutus ku masyarakat na titah neangan syariat supaya para sadaya anu maling napanggih datanglah Ka Imah nah diberre jampe ku kula mau lebih jakan jampe na gedeG Ku Kaimah datang pelak Dinas setiap pebuka kebon hiji di tengah-tengah guys Ayo kan itu doa nama etak doa nama nga doa doa tuan siapa berqadir mau bacakan bisa dicontoh ke eleh kula, eleh pasaran <laughs> lain Ka datang kaabahan itu cari tanah guys beberes barang menang sa bulann para sadaya ta santri datangka dia Alhamdulillah cenaaka itu ngomong na. anu maling tepanggih saburong mobil buah ku mapangggih na atuh cenaaha sawit kami dilah tengah peting ngngen eta mobil nguser muter baynya keimu jalan kalau muter lehu jalannya Benangku kami asa ya, berapa puluh mobil betina truk itu. Alhamdulillah. Terus ya cenaya impak di masyarakat saurangna iya ya, urunan lima puluh ribu. Karena saking pulau bamernya dikumpulkan tujuh juta para sadaya. Sabar asa ya, orang nak sama nubu saboga nuboga itu cina satu satu kebon lima puluh dikumpulkan jadi tujuh juta tak iya, mas sodako ti kami di masyarakat diterima tak dibolehkan karena tanah diharapkan Imahnu itu jadi Imahnu itu mah kenang kenangan sawit eta <tongan> pelengket para sadaya jadi eta asup tu bisa keluar muter baik di koma zaidun koma zain eh barang menang sa minggu tanggal oh waktu nyekelan eta ya, tangkal dangdut tu bisa lalu pangan datang detahbuka kete Seh, aya naon eta kebon kami amantinana rampok dan rampokgna bisa lempang nangtum banyak lan takaldur tang kudu kumaha tinggal balik baik dibaca naon koma Zeun nama balikun koma <laughs> balik nih para sadanya kan itu di bari baraca ituhun ki prakelang jaun koma pan kamari mau urang naon koma zaun namadun koma dibaca barang ki pratkeun zedun koma gubrat we nga gole keratken ceun koma gubrat we para sadaya aman eta gara-gara koma zeun tal wali imak itu lah jajal la mu nanya kakakkak gi ku kawirdan koma zeun beak eta kebon kabeh mati lisantina mulut wali itu doana wali wali doa-doa wali para sadah tehkahroma na para wali itu anuuka <tuh> <tuh> walamahasia amu be bisa talambiya <tuh> tak sisan laha Ari Irhas mah, salah satu kalakuan anu sulaya jeng adat kebiasaan ngen terjadi nah di calon nabi tacan jadi nabi tacan dina calon nabi kasebutna irhas calon nabi diberi kalakuan anu sulaya jeng adat kebiasaan manusia eta kasebutna irhas irhas tersebut bisa dipakai dalil dalil sidikna para utusan lantaran tajan jadi utusan tajan jadi nabi irhas calon pinabiin kene taetama irhas selain mujizat irhas nyarana maka irhas lain mujizat ketika ayah irhas eta irhas nak tebisa dipakai dalil sidik nak para nabi para utusan itu jadi lebih lebih handap itu pangkat pada mujizat karena irhas mah kallakuan anu terjadi samemeh jadi nabi hari mujijatmah kallakuan anu surahjeng adat sanggesna jadi nabi menjadi utsahan Waan ayatah aya jallma ngaku-ngaku nabi jadi ngaku-ngaku nabi para sadaya Malum terjadi di cekesikda Mirja Gulam Ahmad naku nabi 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 akhir zaman aya dehi di Jakarta temau ngaku-ngaku nabi de ditanyaku pengikut na mujijat na bahasa na nyaran deken min mudi hujafsi nyaran deken hujah nakawak natina nabi nu no atos Tahing teh Nabi, cina. Aing mujizat aing mah percis seperti mujizat Nabi Isa. Itu doang ngomong nak. Mujizat aing mah percis doang mujizat Nabi Isa. Mujizat aing mah percis doang mujizat Nabi Musa. Jadi nyaran deken kan mujizat etak kan Nabi meh eh, ka, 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 ka Nabi. Etak nuk para sadaya kasabut nak Nabi bohong. Waan ayat takhidah Alkadibu mukjijatan gawe-gawe seorang ngaak ngaku nabi nabi kadibah ngaku bohong dipentak dalil mukjijatnak ngomong seorang anak nyarandeken aing mah mukjijat na persis doang mukjijat Nabi Musa doang mukjijat Nabi Isa bisa ngaghirup penjalma nunggupah bisa ngubaran jalma anu buta bisa ngubaran jalma anu Lampang tapi buktinya tuh dibuktikkel ngomong- doang gitu. mah nabi bohong Nuki <tuh> keluartina ngaku-ngaku nabi ngaku rasul sesuai jeng bukti nah lamun ayajalmak ngaku-ngaku nabi sesuaijeng bukti na dibenang mujijat kal keluar mukjizat bertak dalil sidik na para utusan nunentang <tuh> nunentang kabeh sepakat mukjijat eta adalah dalil sidikna para utusan Minangkan ngadukung karena kebenaran anak ngaku-ngaku utusan mukjizatang oh, tapi keluar ayah nu entangeta mah lain mukjijat mana seperti Anis siri doang sihir para sad ayaan sihir gagahta tapi pan aya entang sihirmah Ayo nunentang sihir mah. Hmm. Sakumah dicaritakan dina kitab al mufid sarahna kitab tauhid ala sahid tauhid ngaran kitabna al mufid ala tauhid nyarahan tauhid. Nakrifan ngat definisian masalah sihir. Nawan si Ari tarif sihir. Takrif sihir eta asihru as lugotan Mahufia khufiya walutifa walutifa sababuhu sihir mah cek bahasa sesuatu anu samar anu samar walutifa sababuhu lembut pisan sabab nasihir mah contohnya Pak, dina kitab dina kitab al-mufid para sadaya Di diantarana ayajalma anu baruh beteng nak lantaran Ay sesuatu anu dikirimkan karena etajal dudupi maksud sehingga di jerobut Tenna baru Hai dibawakah dokter cek dokter eh Nanaonan di USGOG na -na nanaan itu sing goreng di jerona aya sesuatu para sadaya tekko di jeronaetaki nga na sihir ta et sihir, anu kitu dihukuman haram para sadaya loba tah jenis sihir maloba awas aya bedana antara mahabah jeng tiwalah dina kitab kabair karangan salah satu ulama agung ibnu hajar ngarang kitab kabair dina kabair kernyaritakan sihir Gitu. Dina sihir eta di murodan ayat tiwala wattiwala siun ari ngaranttiwala eta sihir ari ngaran sihir etetaram ditali Tintaatiwala para sadaya nya eta jampe anu dibacaku seseorang anu bakal nimbulkan batur sasaran na pokohok ke alam lingkungan dan Poho kawaksa kujur, pohok kawakkawawak kasasaha pohomunus bogasalaki poho kasalaki muntacan bogasalaki poho kaung ka jengngka bapak kalul kabarya nu ka bayang-bayang na si anu baye Etat tiwala tiwa bahasa na lamun bahasa urang mah pelet en pelet na bangsa pelet ganggaum. Q seperti runcang tiwalah itu ngaran pan runcang mah lamun tennak pur runcang menekuat taranjang para sadayangugan anu, anu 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 masang Abah Kudus boga pelet runcang ditembakkan kasih sarkuna eta sarkunah menekuat taranjang hulut mudah-ngudak Abah Kudus para sadah itu tiwalah ngaranah gitu laju ayah di pelet ngarana pelets ajian sumu guntingetasami uhuh. gitu bejana dipasangna di Italian ngaranjal makna sajanta dialia tenang naon neangan kal leweng aya kalet aya naon dang daan n seradangdauan raraga tapi teraga kabumi nempel umpamana eta karena ramat lancang nggak gantung begitu. Eta ditinggali eta. Kayak ditinggali diwiri doa doanya Asihan aing si legetet terus si tetel si bola terlampur kain upi buruk lama yang Oh jeng saja beda begitu. Beja anak jangan beja begitu Gitu. Eta ngarana tiwalah tanu gitu para sadaya. kas sebut na pelet semugunting itu tiwalahsami runcang tiwa saktel jenah bejana Samami tiwalah para sadaya termasuk tiwalah anu diharamkanku aga masa sajenis sihir ayaah- awewek dijauh neangan lenca dibaca doananca di Kian goyang-goyang diharap jadipencet e sekaligus trut kuat ngeut batureta para sadaya itu tiwala tina jumlah na tiwala neangan paragi nyepah teh naon ngaranna ih paragi nyepah seureuh seureuh sarua uratna seret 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 gitu. anu ti hareup ditulis tapal kula tulisanna geun apal mah lebejakeun moal deui lantaran bisa dipakai kuno jomblo <laughs> ditulis murid ditulis digulung bah dipakai sare usilalaki nubuka tujuan deh aya ngaran ke ngaran, ngaran awe dipakai sare eta unggalimpietaimpiimpimak si para sadaya meningus lulusbaturki ngaran tiwawala Nukitu, nukitu sajenis sihir hukumna haram para sadaya beda jeng mabah ulah dipakai dipakai beda jeng mabah aritiwalakek Ma karena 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 kenaak cepet karena ehna cepet lemonmun rumah tangga diwalan kutiwalaku pelet jadi rumah tangga 40 40 peting bisa sampai ka itu Me dulu dulu itu now Abah Kudus ka dalam koe doang Arjuna baik Hey, barang kadel Bangkawarah <laughs> belumturtak positif hasil tiwan gitu Di Kabair diceritakan watiwala tu siun wasruh Haromun tiwala pelet adalah sihir sihir adalah haram eta tiwala beda jeng mamahaba ay mahabama lain gitu daunda lima Made tamah <laughs> Hai mahabah malain Dicaritakan parantos ngariwayatkan imam muslim Kala imam Abu Qasim Ismail Muhammad al-Asbihani Dina kitab sirri salafis salihin Nyaritakan kia Lamun orang boga pamajikan kurang pati sono ka orang Itu parsa ngesdihitbah jalman dikawin rada kurang pati bogoh ka orang temakumahbah supaya timbul kemaslahatan supaya mawadah warohmah litas Un wa ja data warohmah supaya ayam mawadah kasih sayang aya-aya rasa boohh temku mabah mabahnuttos dibikinku para ulama salah satu nah Allahum mabib Abdakahza Iila ibadikal mukkminin Wah Habib ilanal mukkminin Gusti muga Gusti Habib Abdakah supaya dipikir seifikasi hamba tuan adaa yuk tenu yuk gitu kurangnya berarti gitu Ilah ibadi kal mukkmininkah hamba-hamba hamba Gusti anu mukmin Ka ibadi kal mukkminin panggil sarmunah sarkuna siCC umpa mana gitu Wah Habib Iilaal mukminin jeng muga mikacaang mika sayang mika asih kaulah mukkminin tinggal majalahmumin supaya dipika resepku mukminin supaya dipika asihku mukminin supaya dipika asih dipikosku pamajikan je calon pamajikan etetamahahh ngaranan gitu et maade raahu muslim hadis hadis doa tadi pertos diriwayatkanku Imam muslimmah nueta Dina Al-Quran tewa al-kaitu alaika mahabbata mini ta mahabbah ta Supaya begitu papangih jeng calon pemajikan kurang resep itu resep. Jadi pan rumah tangga mawadah warohmah sakinah itu. Itu para sadaya. In kola Yusuf kuli abiyya abati ini raitu ahadah bawasam sawal komaro raitu melisa jidin.

gitu para sadaya hmm. wasaudati beda jeng sauda hari sauda mas sulap naon hari hartina sulap para sadaya ia khipatun pilyadi taro asai ala kilapi memahu alaihi jadi air ngaran sulap mah dina lengan eta kertas awal nages seret beditup dia di keretan kertas eh barang ditiup wah jadi duit lima puluh ribuan Eh, tamat sulap nomor delik itu sulap, sulap. Atau umpamanya para sadaya uh, ayah hiji lamat di bulan di bulan di bulan berbehi berjadi manuk sulap saudah Taman saudah tebenang tamat itu saudah kekuatan duit anu ditiup nyata tina kertas palinggeh para saya salam batna dua jaman nossok dipakai kujallmajalman tukang nengan duit tetiktea Kakula lobak korban diantar naya urang Lampungi Bejaken bis tangga kakak Car tanah seorang enak korban duit 50 juta datang ke daerah urang kassa ke ketikja di kampungketi kakak <laughs> Car tanah datang tadinya para sad aya Nah barang datang tadinya dibawa kajero kamar nah eta di kamar nah orang disiapkan sa kardus tilas wadah kulkastea di jeronnatea <coughs> orang loba kertasan eta si kertasa diupai digupai diguppaai ku mana na ebar dibukaken jadi duit tahu orang lampung tadi dipanggil ka jerotah tinggali tabarting e kurang lapung duit 50puluh ribuan sa gede kulkas sekertaseta sek kardus kulkas oh, batur hayangan karena duit ya mentajen menta si kudu ayah jakat sabar Jakarna tilupul juta tebenang nyokot ja kuduangan jakat di luar balik batur kalampung Mba boga kebon digadeken boga sawwa digaken kumpul jadi duit tilupul juta dibawa ka simbah na tinggaldicokot duit natir 10 juta kardus nu an lobak duit dibuka duit ke duit gitu ulah waka dibuka egke baik itu di Lampungnyanyaayo diantarkan diantar ke dana jam 10 peting mobila dua anu hiji Kijang Kerry wadah duit De, diburi duit nadus gitu Eta mobil Kijang di tumpangan kusi emmbah jeung orangrang Lampung Ari did itu Si duit para sade ayaah khusus bagian supirna Hai barang datang ka Ci pacung jalan-jalan pan poektah Me SHL meme Haji Agus laluatan did itu nangtung polisi bejana gitu Woi polisi enakna yang dipenai gara-gara details lupa4 lantaran digebrak digebrak itu si lah ya orang Lampung yang terken didianken lah hayo duit duit di ke sama gitu Arinu menmodit balik deka orangngka di Aiki jangan seorang najjeng nganter merah hanya kali itunya berangka merah datang ke Lampung ngalamun beta maneh diumbuhan duit dan datang kenek <laughs> <laughs> sampai sa bulan ayah datanglah kasih Embah setiap diatangan eh didatangan, didatangan orngenan Kat pengng gitu para saat <laughs> datang Ka Imah cesim kuring jam 10 baik kePRbodatanganya berangkat kurmah itu kayak ini itu barang jam 10 datangangkan itu seorang anak gok si Mmbah mereka luar mau mobil waktu tuh ditewa kurang Lampung didiukan punya pentaajaminan ceku ulah diberreun diber mobil ulah daik, mobil lain bo mengah rental mobili cokot duit ku rumah tuh imah sertifikat nah imah mah akhirnya para sad yang ngajangjiken imah ta sertifikat terus mobil baik mobil lendung ya bisi nubatur akhirnya mobil <laughs> <sumli> <tayata> ngaran sulap bisa nyin duit para sada haram mau kurang seketi kecamatan anak, tetangga kakak atau keluarga hirup kayaknya jalan mana. <laughs> hmm, Masya Allah. Allah Karim. Wa hadi, tahadi, wallahalam Teka rasa. Lewih tehing